Teu bisa abdi kapan aya deui bisa sehingga abdi ge nambahin pengetahuan. Jadi sangat sieun abdi teu bisa ngajawab ngagubrak martabat teh teu kituan. Jadi martabat mah hanya Allah yang memberikan. Ya, jadi orang mah terang atau Allahu a'lam. Ya, di PR-keun ku urang jadi mudah. Jadi maka eta mah sadayana ngeulihin menambahkan, naros, mengkritik silahkan. Tah dina kesempatan mah urang ja kawasan urang tunda heula sakedik abdi arek ngabahas tentang hikmah keutamaan bulan Ramadan. Ya mudah-mudahan dia bisa berkembang. Mungkin kan itu nama Mahajab sebagai pembukaan ya. Hadis waktu itu mahabaik. Abdi emot kana hiji hadis di Imam Sahal bin Sa'ad dina kitab Riyadhus Shalihin an Sahl bin Sa'd radhiyallahu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna fil jannati baban yuqalu lahu rayyan yadkhulu minhu as-sha'imuna yawmal qiyamah la yadkhulu minhu ahadun ghairuhum yuqalu aina as-sha'imun fayaqumuna la yadkhulu minhu ahadun ghairuhum fa idza dakhalu ughliqa falam yadkhul minhu ahadun muttafaqun alaih. Ia hadis keinginan dari Sahal bin Sa'ad. Hadisna muttafaqun alaih. Nah, hartuna muttafaqun alaih. Secara makna muttafaqun alaih kan disepakati. Karena disepakati dua perawi yaitu Imam Al-Bukhari dan sareng Imam Muslim. Kok bisa disebut muttafaq alaih? Karena tekstual hadisna itu makna lagi itu persis. Jadi tidak sedikit pun perbedaan. Tidak segi lapan dan segi makna dua ulama ieu ngariwayatkeun saduana bari jeung hadisna persis, maka sebutkan kayak muttafaqun alaih. Jadi namanya ujungnya muttafaqun alaih, berarti diriwayatkan oleh Imam Bukhari jeung Imam Muslim bari persis dina lafaz jeung dina maknana. Ta cek Kanjeng Nabi anu diriwayatkeun ku dua ulama tadi bahwa oke di surga teh aya hiji pintu, eta pintu marana Royan. Bagus sih jangan putra Parit. Royan. Jadi Royan. Saya eta jelema anu bakal memasuki pintu surga tersebut. Anu di ngaranan Royan. Yadkhulu minhu as-sha'imuna yaumal qiyamah. Anu masuk ka eta pintu teh adalah orang-orang anu menunaikan puasa. Ira masukna yaumul kiamah di dalam kiamat. Metak tukang puasa mah ketika mau pasti hendak kiamat baik. Ada ulama pan gembira ya. Nah sebabna hendak masuk ke pintu royan. Oke yaumul kiamah. Mau sudah dikuarin dan maaf ya. Kayak pas kiamat karak peresmian surga anu pintu teh ngaranna royan. Lalu saja bisa la yadkhulu minhu ahadun ghairuhum. Anu saja mantra puasa mau bisa asup melalui pintu royan. Oke bahasa layan hulu lah ya layan hulu diulang-ulang sampai ke beberapa kali. Nandakeun ieu loba anu maksa hayang asup tadinya, tapi ternyata teu bisa. Yuqalu aina shalimun. Aya nu ngomong kieu malaikat, cek malaikat aina shalimun. Mudina karumpul man kabeh anu puasa telah puasa dikumpul di dinya. Aina shalimun mana nu saporon puasa di bulan suci Ramadan atau di bulan-bulan lainna puasa sunnah. Payakumuna. Nah ampun kabeh. Laju kumaha? La yadkhulu minhu ahadun ghairuhum. Tapi selia nu ieu mah anu telah puasa mah eta teu bisa asup tadinya. Jadinya pupun puasa doang. Jadi berarti kan ketika cek malaikat ya, aina shaimun. Mana nu sok puasa? Nah antung eta. Mana ya? Kunaon nu antung? Puasa teh lho. Cek malaikat ya. Oh, sok abdi puasa. Hayu asup. Tanya di biji panang tuli. Mana puasa teh lho? Jepang nu ngusuk bae. Puasa. Atau di ngusuk puasa jojo. Nah cuma masuk ke judi lain dari Ciujung, malas masuk, asal lagi.
Lain ketejaran nih mah. Ayah ini nangtung. Tersang anak. Abi Pak Ari cenanya. Nega mana yang nangtung? Atau nega namoyan? Puasa ti lo. Jeprang sangaliwat ti berang. Cek partai kami malaikat. Tunggu Pak. Ih, atau seperti kering-kering aja bakal. Ngas diok mana yang nangtung? Bisa dibohongan aja. Bisa. Malaikat tuh bisa dibohongan. Bisa dibohongan. Terjawab Pak. Aja cek puasa. Malaikat kayak nah ya wajah puasa ge petongan sekali doang. Ih, cek malaikat bisa. Diok. Balik puasa sampai teman-teman ya. Nah, jadi dipanggil karena pintu roya eta hanya orang-orang yang bisa melaksanakan puasa. Fa idza dahulu ketika orang-orang puasa teh disur di udah mesir sapanggil ini puasa itu tilo langsung diasupkeun melalui pintu roya. Barang asup ubliko langsung malaikat digembok palam yang betul minhu ahadun eta aya teu ieu gitu puasa pot 4 malaikat teh hayang berusaha. Woi cenah. Kayak gitu cenah cepat tunggu Cepi. langsung malam ya betul minum ahadun jadi itu ayat minta yang asup tadinya kecuali hanya orang-orang yang berpuasa maka kurang waris siapkan fisik sama mental laju kurang jaga kesehatan jaga aktivitas anu bakal nguras tenaga anu bakal membuka anak puasa urang kecuali memang aya umur eta urang kudu ngajaga kondisi supaya urang teh bisa ngelaksanakan puasa 1 bulan penuh sehingga urang termasuk orang-orang anu bakal memasuki pintu surga anu dingaranan roya. Tah, mungkin dina puasa urang bakal ngelaksanakan ibadah-ibadah di antarana urang ngelaksanakan tarawih. Naon hikmah daripada salat tarawih? Ulah males-malesan ya, geus nyang hikmah nama insyaallah. Kabehan urang yang moal aya di foto ngelaksanakan tarawih tarawih betul. Amin. Mana hikmahna? Hikmahna eta ngelaksanakan tarawih. Ngembalikeun kekuatan urang, pan urang pantes dahar maghrib. Eta ngeuleus eta. Eta lamun digerakkeun melalui gerakan tarawih, eta insyaallah kekuatan urang bakal kembali deui. Laju awak urang jadi rileks. Lamun rileks, lamun urang langsung ieu, langsung buka langsung sare. Eta awak urang rileks. Lamun rileks mungkinna menurut dokter metabolisme proses perjalanan makanan dina usus besar eta bakal terhambat. Eta akhirnya kuat bakal timbul berbagai macam penyakit. Maka makan malam ya, maka lamun makan malam belum bisa pantangan kan? Kita pantangan lamun penting tua mungkin siang. Jadi makan malam. Sebenarnya aya solusina agama mah. Jadi makan malam eta kan pernah hiji buka kan maghrib terus malam eta. Kadua sahur, kabeh penting. Ya, lamun urang buka tah, pan lahap tah ngaranna jam 8. Tah urang lanjut sare jam 7. Eta bakal eta teh tadi teh metabolisme eta bakal terhambat. Proses pencernaan eta akan goreng. Jadi usus besar urang eta kentak ke didinya, timbul penyakit diabetes, timbul penyakit leper segala macam. Asam lambung, ada yang setruk segala. Sahur kayak gitu deh. Ya. Sahur eta kan penting. Mentak, makan sahur eta disunahkeun ke Kangjeng Nabi supaya awal apa akhir. Jadi sunah takhir sahir, ya takhir sahir. Jadi sahur mah kudu diakhirkeun. Kira-kira kasubuh eta urang beresna eta kasubuh eta 50 ayat teh. Jadi baca ayat Al-Quran 60 ayat langsung teh subuh. Coba lamun urang di jam 2 keneh. Memang eta jam 2 itu masuk ke waktu sahur. Dimulai jam 12 itu ya kan wis mulai. Lamun awal eta encan waktu urang jam 11 bisa lah sahur kuari beres sahur mah jam 6 malam. Ngawadan itu perkara. Oke, mulai waktu sahur mah bukan di jam 12 ka ditu. Nah, anu paling bagus teh Kanjeng Nabi akhirkeun sahur mah.
Supaya ternyata hikmahnya gitu. Sampai Kanjeng Nabi pernah ditaros. Ya, bahwa sahurna eta kitu Kanjeng Nabi mah. Kira-kira kasubuhna maca ayat 50 ayat teh bacaan Al-Baqarah. Eta beres. Jadi sahur tah kira-kira beres lah maca ayat Al-Baqarah kana duduk subuh. Eta keseureun. Eta Kanjeng Nabi sahurna. Tujuanna naon? Supaya urang teh geus ngadepan. Mata sahur pas sakali dia subuh langsung saat subuh orang aktivitas atau sare atau misalnya gerakan mau terjadi pengendekan dalam sisi besar ya. Syekh Ali bin Ahmad Al-Jurjawi, ulama Mesir, dina kitabna anu ngaranna dina kitab karangan anjeunna Syekh Ali bin Ahmad nyata At-Tasri wa Falsafatuh. Bagus katanya kitab At-Tasri wa Falsafatuh. Jadi syariat dengan filsafatna. Jadi syariat eta setiap syariat mah nama di filosofian. Dua orang sakitu kan ya. Da misalkan majelis tihang hiji eta filosofina misalkan tauhid. Ya Tuhan eta satu. Kalau terus anggus bae eta filosofina supaya ngaji eta teh anggusan hatina gitu. Itu bukan itu. Jadi aya filosofina. Nah eta ulama eta lumayan tah, ulama Mesir Ali bin Ahmad nyieun kitab ngaranna At-Tasri wa Falsafatuh. Eta nyaritakeun dina kitabna bahwa dokter-dokter di dunia eta kabeh meneliti karena urang eta ternyata cenah kegiatan urang eta ngalaksanakeun puasa laju dengan kegiatan tarawih nah eta bisa menyelamatkan urang tina berbagai macam penyakit. Jadi ternyata mah disangkana mah gitulah. Akhirnya makan riwayat itu tadi merasa Mr. Edward. Jadi pas tanya si Mister eta cerita eta semua aja di kitab eta. Jadi cek ulama eta bahwa dokter dunia mengakui bahwa kegiatan orang di bulan suci Ramadan yakni tarawih segala macam eta ternyata bisa menghindari penjalan syariat tersebut tina berbagai macam penyakit, terutama penyakit dalam. Saya tanya kamari teh orang seorang non muslim Mr. Edward Lini eta mana gitu diundang ku saudagar kaya supaya buka bareng buka bersama. Akhirnya seueur eta dirinya nu ngalaksanakeun buka termasuk si dokter eta si Mr. Edward barang keur buka tah pan eta merhatikeun si Edward teh cenah orang-orang muslim menjalankan syariat ngalaksanakeun dahar di penting ya ta maghrib padilah deui sadaya di dahar tah pasti cenah ya orang-orang muslim teu kudu dipaehan pasti kabeh terjangkit penyakit moal kudu salamet karena naon tadi teh ya proses metabolismenya bakal terhambat jadi moal lancar pencernaan pasti cenah eta matos dahar kan itu dulu PS laju ke sahur deui dahar penting teh PS deui mata kali isuk-isuk subuh mapannya kehidupan teh jempling biasa kalau PS ternyata cek dokter Edward Tawai pasti bakal terkena penyakit barang diperhatikan kalau matos ieu teh matos buka ngaksak sholat maghrib aja bisa naon berbondong-bondong ke masjid kabehan main memperhatikan aja deket dia masjid aja didinya ngalaksanakeun tarawih sampai ke 20 rakaat sampai ke witirna segala. Nah, akhirnya beres teh amanah menyimpulkan berarti ieu syariat Islam teh is very good cik mana bagus cik mana lantaran aturan pemainnya terkena penyakit tapi dengan gerakan tarawih tersebut kita bisa menyelamatkan diri maka kelas sembuh itu terus dipaketkan apa cik berapa tarawih yang di bulan lain di bulan Ramadan doang karena telah bikin bakar lemak-lemak ngesang pada Betul, lamun ieu teu diamalkan ku urang, batu malam-malam ke urang makan hari itu. Gara-gara naon mereka sebut tarawih.
Nah, kalau malah berarti orang lamun juput atau orang malas-malasan berarti nggak bisa serangan. Jadi penyakit. Jadi itu memang syariat. Lalu itu sholat tarawih, sabar rakaat. Itu macam-macam jangan rakaatnya. Dan yang paling masyhur, terutama mazhab orang Imam Syafi'i, eta banyak nanti 20 rakaat, 10 kali salam, oke, plus zikir 3 rakaat. Eta keteranganna anu paling paten, sehingga orang ulama seseurna ngalaksanakeun 10 rakaat. Oke, aya di antara 8 rakaatnya, plus zikir 3. Eta oke kurang bahas, eta hadisna eta itu nyambung, jadi bukan hadis lagi, tapi kurang nyambung. Nah, lamun dia bang, iya orang mah sok kurang lakukan 10 rakaat, 20 rakaat 1 salam plus zikir 3. Eta dalil mauquf. Nah, itu mauquf. Dalil mauquf eta sampai ke sahabat, karena anu ngalakukeun salat tarawih sebanyak 20 rakaat eta sah. Sedang Umar radhiyallahu anhu sahabat Kanjeng Nabi. Kamu yakumuna ala ahdi Umar bin Khattab radhiyallahu anhu fi syahr Ramadan bi 20 rakaatan. Dia pengalamannya yang udah 8 pengalaman. Kilo. Misal pengalaman udah 8 di Palmerah. Namun 10 di Cakung. Ngerti. 10 rakaat. Di Palmerah ya Pak. 8 Kalau yang menggunakan para sahabat, ya, kaum muslimin, eta kapungkur ngalaksanakeun salat tarawih di masa Umar bin Khattab, eta sebanyak 20 rakaat. Laju berjamaah lagi secara full dimulai awal Ramadan sampai ke akhir Ramadan, eta menang sedang marti bae. Cek saya tak, cek Abdul Rahman bin Abdul Qari. Ulah pernah keluar jeung sedang Umar ka hiji masjid. Barang di deuk sedang Umar. Aya nu sorangan bae salat tarawihna, anu salik di dieu ngieun kelompok ieu imamna hiji, di dieu ngieun kelompok ngieun berjamaah deui. Jadi dina hiji masjid eta bisa aya sabaraha ungluk anu ieu anu berjamaah, bahkan anu paling bisa sorangan. Jadi situasinya ngacak. Cek sedang Umar teh ya, dua anak bagus yang kompak deui. Kayak kula hiji imamna, kayak anu ngomong di dieu kapehan serentak. Akhirnya dikitu kan Sayyidina Umar datangnya kadinya jeung eta teh jeung sahabat jeung babaturanna nyata Abdul Rahman bin Abdul Qari barang ya kadinya bener pada kompak imam hiji kabeh di guru eta jadi makmum eta Sayyidina Umar nyarios ni'mal bid'ah hadihi sebaik-baik bid'ah mah ieu emang di zaman Rasul apa untuk bid'ah secara kan jadi di malam kasabarha Rasul tadinya berjamaah berjamaah deui kan itu mah teu nyari rame di kelompok kita berjamaah namun sebabna barang isuk-isuk henteu sih teu halangan cenah ka abdi pikeun ngalaksanakeun berjamaah di masjid jeung aralanjeun tapi ieu sieun isi kol dipardukeun kita dalil mah kuat Pak jadi dalam Rasul terus secara pribadi kalau secara madhab simpel ayat kayak bawa tarawih eta fardu, urang 5 waktu pege perkawahannya. Mau tambah tarawih. Bisa fardu doang. Berjamaah secara kuleta bawaan semua di zaman Rasul mah itu. Yang ukur beberapa malam doang. Pancek urang ge eta mah Sayyidina Umar lain saha lain nabi lain naon. Ih pan geus diberes ka Kanjeng Nabi. Kumaha cek Kanjeng Nabi? Khairun nas qarni summa yalunahum summa yalunahum. Sebaik-baiknya manusia eta adalah kurun kaula. Jadi Kanjeng Nabi jeung para sahabat eta masa-masa gemilang ka hiji. Kaduana summa yalunahum kemudian setelahna yakni para tabi'in. Summa yalunahum kemudian anu nyanting kadinya yakni para atbat tabi'in. Jadi anu di alam ka Kanjeng Rasul eta hanya 3 generasi. Rasul jeung sahabatna, para tabi'in, para tabi'in jeung para atbat tabi'in. Eta masa-masa gemilang. Kan itu nama teu di alam ku Kanjeng Rasul. Eta karasa urang makin gede makin rusak jangannya. Eta mah di masa eta mesti kana masa-masa gemilang. Bari cek Kanjeng Rasul pan alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin
abdu 'alaiha bin nawajid. Anjeun kudu nyekel pageuh kana sunnah kaula, kana kalakuan kaula. Sunnah kaula cekal ulah ditinggalkeun. Jeung sunnah-sunnah kalakuan para khulafair rasyidin al-mahdiyyin, yakni Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali bin Abi Thalib. Eta adalah al-mahdiyyin, orang-orang yang mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Abdu 'alaiha bin nawajid, kurang pegang teguh, gegel, pakai geraham, ulah sampai lepas. Sampai nyaket orang sampai lepas tina sunnah Rasul jeung sunnah para khulafair rasyidin. Termasuk Sayyidina Umar kan khulafair rasyidin. Umar termasuk khairul qurun. Ya, khairun nas qarni. Lanjut cek Kanjeng Nabi deui, iktadau bil ladaini min ba'di. Saha Abi Bakar wa Umar. Ikutilah orang lanjut ieu dua ya. Ya, setelah kaula yakni Abu Bakar jeung Umar pilih baik. Bahkan di dalam hadis ayat keterangan innallaha ja'al haqqo 'ala lisani Umar wa qalbihi. Allah eta ngajadikeun kebenaran di daletahna Umar jeung hatekna mantap kuat tarawih 20 rakaat eta. Lantaran ieu kalakuan Sayyidina Umar, ku Kanjeng Nabi mesti ber SK bahwa eta bisa diikuti kurang. Mantap lamun aya anu opat rakaat teh sakali salam eta ulah habita. Bahkan cek Imam Syafi'i mah lamun opat rakaat sakali salam eta batal teu sah salatna. Jadi sia-sia. Kecuali 2 rakaat salam ya. 8 rakaat berarti pahala sakitu. Loba. Urang cenah malah ngawung dia. Ka jelema anu ngalaksanakeun tarawih teh 8 rakaat. 2 kali salam, berarti 4 rakaat salam kan? 4 rakaat salam. Pan menurut urang mah teu sah eta salatna, batal. Berarti urang teu sah. Kecuali mah 2 rakaat salam. 2 rakaat salam mah 8. Misalkan urang terus di lompok atau di dinya keneh. Lanjutkeun kita naon. Nu anu dibatalkeun ku Imam Syafi'i 4 rakaat salam dan witir. Eta cenah teu edah batal. Jadi eta naon? Tarawih teh endah batal. Entak urang mah tos bae 20 eta mah geus yakin menang Sayyidina Umar. Bari Sayyidina Umar eta tukang Nabi bener-bener dipuji bahwa bahkan dititah diikuti. Di mana cenah dalilna eta nu 8 rakaat? Eta pasti kabeh ge make dalilna eta. Eta teh makana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazid fi Ramadana wa ghairihi. Jadi Kanjeng Nabi can pernah baik itu di bulan Ramadan maupun di luar Ramadan tidak pernah melebihi seberapa? Melebihi ala 11 rakaatan, melebihi karena 11 rakaat. Sakitu doang tadi penggalan sekolah panjang hadisnya, lama dipanjangkeun mah. An Abi Salamah bin Abdurrahman annahu sa'ala Aisyah radhiyallahu anha, "Kaifa kanat salatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan?" Qalat, "Ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan wa la fi ghairihi ala 11 raka'atan yusalli arba'an fala tas'al an husnihinna wa tulihinna. Summa yusalli arba'an fala tas'al an husnihinna wa tulihinna. Summa yusalli salasan." Qalat Aisyah, "Faqultu ya Rasulullah atanamu qabla an tutira?" Faqala ya Aisyah, "Inna ainayya tanamani wala yanamu qalbi." Eta hadisna masa panjang gitu lah. Eta mah dipenggal ku orang-orang anu aya 8 rakaat. Dan ukur maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazid fi Ramadan wala fi ghairihi ala 11 rakaatan. Jadi seolah-olah gitu doang. Kanjeng Rasul henteu nambahan baik di Ramadan maupun luar Ramadan karena 11 rakaat. Coba kalau diteliti heulana. Hadis eta nya diteliti. Pertama-tama kapan dipotong? Ngan ukur gitu doang. Ada pun luka ditu tadi itu ya. Ketika ya ditanyakan Siti Aisyah, ya ketika Aisyah nanya ke Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, atanau qabla an tutira?" Naon tah tuan sareheuna eta memeh mitir. Sebab sareheuna gitu. Cek Kanjeng Nabi, Aisyah, 2 mata kaula ieu memang sok sare, tapi
hate ulama besare wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad asatanya wal ainu qad asat wa qalbuhu lam tanam ya. Jadi hate kanjeng Nabi mah henteu saleh, emang matana sok saleh sok tidur, tapi hate namanya hikmah zikir baik Allah Subhanahu wa taala. Eta ketika kita harus biasa gitu. Non sarana tuan memang witir. Aisyah cenah mata kula emang sok tidur, sok saleh, tapi hate kula mah teu saleh. Berarti kan tadi ngomong kenaon? Witir kan, jadi kita lagi witir. Jadi 11 rakaat itu ada dalil witir. Batak cek ulama, dina kita ketika menutik hadis eta ujungna mahmulun alal witri. Eta dimahmulkeun diloyongkeun kana salat witir. Bari salah paham deh Pak. Tinggal Pak tekstual hadisna. Bahasana fi Ramadana wala fi walihi. Di bulan Ramadan jeung sedang Ramadan. Coba kalau dianggap dalil taraweh di Ramadan justru Ramadan berarti bulan sholat taraweh kan sholat sholat taraweh ayo bae lantaran aya bahasa wala fi walihi di bulan Ramadan ujung di dasarnya Ramadan ge cenah 11 rakaat bae oh hari itu orang kudu taraweh ini ke sawah berarti kan buktinya itu orang-orang anu 8 rakaat nih ngan ukur Ramadan 2 ieu mah urang make iya lafi boleh hidup di bawah, ya, jadi itu diamalkan 2 bulan kan? Lanjutkan itu nah, ayat bahasa ya summa yusalli arba'an ya. Kemudian kan Nabi sholat 4 rakaat, maksudnya seberapa salam ya jadi disingkatkan itu kan 4 rakaat, nanti berarti salam, jadi 4 rakaat salam, mana keterangan gambar masalah 4 rakaat. Ya kan dia lagi yang itu bilang summa yusolli arba'an fala tas'al an husnihinna wala tas'al ya wala watulihinna. Jadi kalau tanya dia cina masalah yang bagus soal kanjeng Nabi mah. Jeung panjang lagi tanya dia panjang soal kanjeng Nabi mah tadi urang-urang. Disebut lagi urang mah paling tarawih ya, racing Ramadan. Kencang apa yang lagu betul eta cenah nomor 1. Sehingga pas sejumpalutan bae aya padahal salat tarawih eta kan Nabi itu nyantai baik, bahkan lebih nyantai lagi karena disebutkan tarawih. Tarawih eta istirahat. Kayak menang 4 rakaat, 2 kali salam istirahat, heula. Dan harus diganti istirahat daripada urang lah ngobrol-ngobrol atau ngopi-ngopi bising kabur anggeus langsung bebal alik kana. Misalnya urang diganti, pikir-pikir. Terus anu padlan teh apa ya. Terus aya nu ieu tasawuf ala Nabi, maca shalawat, anu doa-doa. Eta adalah istirahat eta. Jadi kita langsung sabuk umroh langsung kita kisah diselang-selang supaya aku dengaran aja ke tarawih salat istirahat. Balik kan karena tarawih itu ukuran apa jamak? Tarawih jamak kan? Jamak tidak tarwah istirahat. Jadi jamak tarawih. Lalu 8 rakaat coba 8 rakaat ya. 2 kali salam. Berarti manggihan 1 kali istirahat. Sekali, aku gimana tarawih? Tarawih makan loba, orang kan 20 rakaat, 20 tuh, 2 rakaat, orang salam, 2 rakaat salam, beberapa kali istirahat orang. Etalah tarawih. Di segi makna baik dan segi 8 baik guys, tak akur. Eta tanda bahwa di dalil teh lain dalil bikin tarawih akan tetapi bikin sholat witir. Laju eta anu nyin batal nama kan cek 6 syafi'i teh ya. Lamun aya cenah salat 8 rakaat 2 kali salam eta pokona mah teh sah tarawihna. Naon sebabna? Lantaran hiji sarua jeung salat fardu. Naon sarwana hiji pan dituntut berjamaah kasamaan atau dengan fardu. Anu kaduana 4 rakaat. 2 salat dohor beta mah. Jadi mirip matak dina witirnya orang lamun lebih bisa atau 3 rakaat. Eta awas cek kanjeng Nabi. Fala tusabbihu sholatal maghrib. Jadi awas sampai di sebelah lagi artinya ulah sampai kan 2 rakaat langsung 2 rakaat 2 rakaat teh awal. Lanjut nangtung deui salam. Eta teh eta makruh hukumna. Eta mah eta makruh. Lantaran aya larangan teh kanjeng Nabi ulah disawakeun salat maghrib. Kuduna kumaha? Lamun teu kesol langsung wae 3 rakaat sakat tahiyat dan salam. Bagus nama 2 rakaat salam tambah di 1 rakaat. Itu bagusna.
Pancen lagi dan hadisna sumai soli arba'an 4 rakaat atau pantang ngomong salam eta di ieu umum ngaranna hadis am kayak eta hadis ku hadis lain cek hadis lain salatul lail cek Nabi masna salat penting mah 2 rakaat ada tarawih penting apa beurang penting kan berarti berapa rakaat kan aku hadis eta bahwa salatul lail masna lamun aja sieun kan dituna lamun aja sieun bisi aya fajar bisi kasubuhan fal witir silahkan berwitir eta kerjanya itu salat penting urang bedog misalnya salat hajat salat naon 2 rakaat lagi bagus banget berdasarkan hadis tadi kan kalau geus muncul pak lamun tarikh muncul fajar berarti tutup ku witir tutup ya penutup jadi ulah di awal kan karena orang urang sieun langsung kuda seperti sahabat ya, sahabat Abu Bakar jeung Utsman eta salat witirna teman sisa terus Isa ada Qobliyah, Ba'diyah kalak witir. Ari eta mah Umar jeung Ali lain eta mah sareula atau sare kalak witir. Kabeh lapor ka Rasul, kabeh dibaguskeun ku Rasul. Oh, Umar ieu mah Abu Bakar jeung Utsman bagus karena mah terpercaya diri bising kalolosan kana akhirna witir henteu. Nya di sunatkeun akhir henteu. Ore subuh henteu. Guys, cek aja namanya bagus. Lapornya ngelaporkan saya Umar jeung Ali. Umar jeung Ali. Jadi mah sareheula. Oh, ini berarti mah percaya diri bahwa mana bakal huda. Emang bagus salat witir eta di ujung yang memang kitu mah. Kami dibaguskeun mangga urang. Ari tahajud mana we orang pagi cerita tahajud. Ari tahajud mah kudu sareheula. Urang salat Isya sare udah nah jangan dikatakan iya kita tahajud itu jadi otomatis teteh ada tahajud yang mulai oleh tahajud jadi tahajud mau sare cuma imam tahajud tapi orang bergadang ke sare walaupun sekejap itu mah terjadi dan diniatan dia terus mau tahajudnya pakai dalam segala tahajudi oh amal jadi kudu sare rata mah definisi nage salat tahajud mah salat penting ba'da isya setelah sare hari witir mah maka ada sare heula naon atau ya langsung bae sore kan kenal kan itu salat itu salat aja di penasaran itu mah kada jadi mikir sama kan tahajud dulu bisa dengan baik berarti cenah lamun tampil mata salat isya lagu ba'diyah misalkan iya tarawih wajib tutup witir apakah kita kesempatan salat lain bisa salat saja nih jadi lamun bisa doang witir lamun bisa di deh pak akhirnya karena muncul fajar kita memasukikan subuh mungkin atau tutup witir tapi ternawan di awal ge kan sudah akhir berdasarkan hadis lamun anjeun sieun bising muncul fajar itu rasa witir eta berarti kan penutup dan aya hadis deui pan ketika eta dua sahabat teh kalau melaksanakeunna bener sare ya memang sisa hampir kan aya dua sahabat teh eta dibenarkan oleh Rasul karena masalah salat tasbih ya. Setahun sekali kena sebulan sahur kudu sekali kena salat tasbih. Jadi sebenarnya lama lah sampai sekali mah. Kalau bisa mah bawa koya gitu ya. Ya sama ya terangkan lah. Jelas berapa ya? Jelas gitu salat. Nah, jadi geus selama qarimah ngeunaheun aya keteranganna jelas bahwa salat tarawih mah anu sae eta anu paling afdal adalah 20 rakaat 10 kali salam plus witir. Adapun orang lamun manggihan tadi 8 rakaat lamun 2 kali salam dina setiap 2 rakaat salam mangga orang kamu kadinya urang tambah dingke. Ya. Lamun urang jadi imam misalkan si salam di kontak itu mulu macam-macam eta masing-masing imam. Aya make 20 kayak ganti imam deui pentingna 8 nah, orang kalau mau jadi imam, itu mentalnya yang 8 atau misalnya 8 rakaat orang gila dari yang paling memangga cek orang akhirnya sholat deh ya terus kan atau orang itu imam jadi terusin rumah terusin balik atau pahala yang bisa kurun dalam rakaat doang dia bakal terpulih ya terpulih maksudnya atau dia sudah dicari eta mau 4 rakaat salam katanya eta di Palmera kan 8 atau enggak sih semangat sebenarnya balik ya segitu berarti pahalanya sama adik kemarin sudah aku jadi praktek saya semua kalau ini doang
Kalau ini kan di kota-kota banyak imam-imam panggilannya. Kemudian misalkan kita memang kita biasa terawih 20, kemudian kita dipanggil suatu tempat yang terawihnya 8. Itu gimana? Itu kayak tadi Pak ya. Jadi kita sholat 8 rakaat. Mau berhenti di situ mangga kita pulang tambahin lagi, atau kita di situ mau terusin tapi mau ke jamaah. Kalau yang 8 rakaat silakan pulang. Nah, ini gini, kalau memang tradisi di situ di tempat itu memang dia biasa lahan gitu dengan witir 3, ya kan dia juga harus menghormati tempat di situ. Itu kita yang jadi imam gimana? Kayak tadi itu salah satu bentuk penghormatan kita. Silahkan yang 8 rakaat bisa pulang. Kalau yang 20 kita terusin lagi. Atau kita takut ada fitnah, ya udahlah 8 dulu kita di sini, kita pulang, padahal kita di rumah sholat lagi. Maksudnya ketika itu berarti kita witirnya nggak usah. Witirnya di situ nggak usah. Nggak usah dimamin witir, kita berhenti 8 rakaat udah selesai, lanjutin. Suruh yang lain aja ya, yang lain witir. Saya mau ke toilet dulu. Kita lagi udah dibayar. Tapi kalau yang 2 kali, yang 4 rakaat sekali salam itu menurut Imam Syafi'i dari berbagai macam kita para ulama Syafi'iyah itu nggak sah. Jangan sih nungguinnya 4 kali salam, maka di 22 walaupun 8 rakaat. Dua-dua ya, itu berarti masih sah. Cuma memang jelas kita yang ada yang kita witir gitu kan, kemudian kita mau lanjut lagi gimana witir lagi. Kalau witir itu kalau mau diadah boleh, tapi harus berjamaah lagi di rumahnya. Harus berjamaah. Kalau witir 2 kali nggak boleh, dilarang Rasul. Soalnya kalau witir 2 kali jadi jangkep entah. Witir itu kan ganjil, misal 3 rakaat di rumah 3 lagi jadi 6. Jadi witir teman, karena sapu jangkep. Maka tapi kalau yang ada boleh kayak sholat fardu. Sholat fardu kita udah sholat nih dohor, ngeliat ada berjamaah nih, ikut lagi, tapi bukan artinya yang ini nggak sah yang dulu yang awal, tapi yang itu ada hanya sunnah walaupun niatnya fardu. Kayak witir sama, kalau memang dia disunahkan berjamaah seperti di bulan Ramadan itu boleh diulang, boleh diadah. Di masjid misalkan kita sholat witir berjamaah 3 rakaat, di rumah berjamaah lagi, tapi ini ada itu bukan 2 kali. Ada. Kalau di hari-hari biasa bukan Ramadan, nggak boleh witir 2 kali. Soalnya nggak disunahkan berjamaah. Kalau misalnya gini kayak kan rajin sholatnya kita tahu juga witir. Kemudian waduh masih subuh masih lama dia sholat lagi nih. Ya nggak apa-apa. Terus witirnya gimana? Witirnya udah kan tadi. Oh, gitu. Udah jangan witir lagi. Jangan witir lagi. Rajin ya, witirnya 2 kali. Udah nanya kan? Kalau udah saya lagi nanya. Mengenai sholat witir, menurut mazhab Hanafiyah kan itu diwajibkan. Yang jadi pertanyaan yang diwajibkan oleh mazhab Hanafi itu berapa rakaat witirnya? Kembali karena aturan akal jeung ini ya jeung aksarna. Jadi akal 1 rakaat cuma makruh, akal paling sempurna 3 rakaat, paling banyak 11. Adapun hadis menyatakan bahwa Rasulullah pernah sholat witir sebanyak 13 rakaat, eta cek ulama dimahmulkeun anu 2 rakaat 5 sholat fajar. Jadi sholat witir saking mepetna kana fajar, sholat 2 rakaat sholat sunah fajar. Jadi fajar ke 13. Mereka tetap 11. Kan dua mana sholat fajar. Jadi aksar eta menurut kesepakatan para ulama itu 11. Maka cek Imam Abu Hanifah wajib kan witir. Maka eta mana rakaat cuma makruh. Apakah anu minimna paling akmal, paling sempurna 3 rakaat berarti. Adapun naik 11 rakaat silakan. Cuman wajib pokoknya tiap malam harus witir menurut mazhab Imam Abu Hanifah. Jadi tidak ditentukan harus 3 atau 11 ya. Untuk mazhab Hanafiyah itu. Jadi silahkan di antara dimulai 1 rakaat sampai ke 11 rakaat. Ya, tentu. Cukup? Pertanyaan tadi dijawab mau dijawab dulu. Mana? Pahala memberikan
puasa bervariasi. Ada yang berarti tambah sunah-sunahnya, ada yang puasanya ada, nah itu pahalanya untuk yang membesar itu bagaimana? Jadi jalma anu ngabatalkeun orang nu puasa, maka anu paling arahan kurang ya kemarin buka mah. Anu bakal pertama kali dimakan kemana? Minuman teh cai ya, apa korma, kan sunnah korma anu pertamanya. Atau kalau dengan anu bisa ngabatalan teh ya. Jadi buka batal eta bukana. Ku makanan ti urang. Tah eta pahalana persis seperti anu puasa tersebut. Puasana ganjaran atau ganjaran puasa. Adapun si sok salat eta mah ngaranna ganjaran salat. Atau mana sok tadarus ganjaran tadarus. Ieu mah puasa we pokona mah, ganjaran puasa. Jadi urang mereka daharan tamahna itu keur puasa buka ku makanan urang. Berarti urang beunang pahala seperti zaman puasa teh ya. Yang keur puasana. Jadi adapun eta mah nilai plus manehna atau manehna eta mah ieu puasa dari awal fajar sampai ke ieu sanajan sare bae gitu ya. Saya sare bae ya. Pokona puasa ganjaran puasa. Ngan mengenai hadis eta teh ayatannya miyamus shaim ibadatun. Syaratna anu puasa eta adalah ibadah. Eta hadisna hadis maudhu. Cek urang hadis palsu. Jadi asa seorang ieu mungkin orang pemalas dunia. Kalau mana yang diakui geura kalau Rasulullah gitu. Kalau yang lain eta bahaya ya. Bohong itu berarti ya. Ada orang cek orang aya bulan hudang maksiat bae. Berarti kan lebih baik sare daripada maksiat memang hudang. Atau ulah disebut kala nabi, tapi kalau ulama kan belum. Kata-kata mutiara eta mah. Jadi tentang pahala kan ya. Nah ya kamu ngene. Atau menapa pahala puasa mah. Cuman kesempatan ibadah di lainnya mah misalkan baca Quran atau aya. Sedangkan pandi kalau mah teu mujud aya obral besar-besaran. Betul. Dilipat gandakeun pahalana. Mainna mah sare doang, udah maghrib deh. Orang pahalanya kan terpuasa mau panggil itu sore ya. Mesti tambah pun kan. Hari terawih kan itu bisa dikodok ya terawih. Bisa, lama ketong orang biasa ngelaksanakan rutin. Lama ketong orang belang ketong biasa nanya, kunaon pas lawang, dadai kanan hayang ngodon tarawih senang sakuting. Buku main belang ketong nang loba. Dia memang konsistennya terus. Malam pertama malam kedua terus sampai aya kudu atau aya kesibukan sehingga orang bisa melaksanakan tarawih. Isukna orang seperti tarawih di eta bisa dikodok nek beulangna kan atau lekuknya di bulan lain atau di bulan lain bisa. Ulang-ulang tarawih duha, witir, urang sedawam ya. Pokoknya mah jadi awak cenah ingat duha. Kesempatan orang. Iya aya teh kesempatan asa duha. Eta bisa dikodok. Waktunya bebas ya. Waktunya bebas kodok. Nah, ngaran kodok mah pamayaran doang ya untuk dina waktu. Misi. Hajar tah. Jadi benar sebenarnya. Hari ba'da asar eta teu bisa nyunaan tah. Ulah nyunaan. Jadi justru lah menurut saya adalah makruh tahrim. Jadi makruh tapi pas mendekati kan haram. Terus aya nilai ini dosa eta mah. Lamun ngodok, Lamun ngodok mah asal haja-haja. ba'da asar apa ba'da subuh ngodok. Eta misalkan orang pas salat asarnya. Pas salat asar iya keur doa can salat. Ingat harita, maka eta mah berarti teu tahrim. Teu ngarahan bener-bener kana pada asar. Eta mah teu naon. Doa urang ngelakeun. Ya, cek sahibul musibah teh ieu dak lamun urang jam 3 memeh asar. Ieu kabeh jamaah keur salat teh. Berarti kan tujuanna hayang jamaah hiji tah atawa geus kumpul jamaah tapi sahib ieu na misalkan keluargana ahli warisna masih di jalan wae lah kawan cenah hayang ningali terakhir. Wae lah di kubur. Waduh mah ya berarti urang waktuna tos asar lah ngateuna lantaran dia terus aya di ibadah data misal teh data. Bagus asar urang kaburu main data. Terus asar. Itu tenang salat di terus asar. Padahal mah waktu tahrim waktu makruh tahrim. Karena aya guru nahar eta mah, aya guru sahih eta jadi bagus hiji ahli waris supaya terakhir atau yang mau jamaah. Lamun haja-haja mah urang lah ngelakuin terus asar bae. Aing nyaho teh dia kan waktu makruh tahrim. Coba yang semua coba. Nah, eta mah haram. Tungguna. Ngan di urang asal lamun terus asar eta kita dina kayak kitu ya. Ya aya. Kalau dia aya kepentingan lain, anu tujuanna bagus. Eta kayak waktu-waktu anu diharamkeun waktu melaksanakan salat lah. Jadi
ulah mentang-mentang lah ibadah ieu salat kira habege aya waktuna anu diharapkeun geus raya. Hiji ketika matahari istiwa, jadi pas matahari di luhur ya di tengah-tengah langit. Lamun urang di daerah Fatul Istiwa kan ya, dari Pontianak. Jadi urang pas dohor eta pas matahari istiwa mulai angkana bener-bener kan lama di dia ya letak lain di Fatul Istiwa tetep aya angkana. Jadi gigir ieu. Tetepnya di bener-bener lagi gigir aya. Letak aya angkana. Nah eta waktu eta diharamkeun urang sampai salat sebagian rajin. Senin duha gitu. Atau duha kan waktu nanti mulai ya matahari kira-kira 1 jam lah habis sunahnya. Kali itu dah sampaikan ke dohor. Kan awas ulah sampaikan lewatannya tentang waktu istiwa. Tetap jaga jarak. Paling jelas setengah 12 baru beres kita. Setengah 12 orang kos udah. Kali itu dah Paling siang itu nya. Ngan kayak di Napai Jepang gratis kita ngurus. Bebas sama jam istiwa tahu orang satu sholat terus di Napai Jepang. Lanjut lamun di Mekah mah deui di Masjidil Haram. Eta mah bebas, dan poe nama dua nama ge. Ari urang mah keur Jumat dua, ari di ditu mah di Masjidil Haram. Eta mah sambilan eta mah. Ngan lamun di urang tah lain salian Jumat eta kemeunang. Hiji teh waktu istiwa. Anu kaduana mantos asar. Mata teh badiah kan, aya dia eta salat sunah naon deui kemeunang dah. Bahkan kedua haja-haja lain make ngodoana indak mantos asar bae. Jadi direncanakan eta ge temenan. Laju mantos subuh. Mata kayak badiah itu ya badiah. Kayak kumbia. Eta temenan sampai eta terus sampai kan kayak pas muncul matahari ya. Misalkan dia ufuknya jauh dari matahari pas muncul eta ulah. Pasti kayak diharamkeun. Mata kurang kayak salat Id depan. Mantos terbit eta. Karak dan terpen baheula ulah pas muncul teh eta makruh tahrim ge dah ieu. Benar ngalaksanakeun salat. Jadi makruh tapi mendekati kana haram. Tetap sahna ini salat teh sah urang mah sanksi dolakan deui. Karena ada balas kami ya. Apapun cenah tos kantun salat gitu ya. Misal 2 tahun gitu mantan salat. Ayeuna mah cenah bade modona kieu bilangan kita salat subuh ngodoan subuh. Nah, bilangan tos salat asar ngodoan teh asar. Eta komis terus kitu kumaha? Kalau begitu gitu wayahna asal di subuh sebelumnya. Jadi ngodo heula haram. Kan lain mah enggak setelahnya dia. Ngodo heula karena soalnya teman di pada jadwalkeun ya rencanakeun. Lamun tah lain aja. Aduh pas pada pesat subuh enggak aya penting kalau sampai isya. Kodohan kurang naon jalan teh ya dadak. Nah, orang di mana apakah tinggalin nanya? Aku kan masa sakit tergelap. Atau saya sih waktu harus ambil bisa dah selesai. Tiga blok orang kesalahan. Aku nih. Aku bani mas. Itu saya bisa. Urang cekapan sakiranya. Maaf atas kekurangan serta kelebihanna. Usikum wa nafsi bittaqullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rabbi bil Mustafa bil maqasidana waghfir lana Ya salli wa sallim daiman abadan bika khairil khalqi kullihim ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana